Assalamualaikum, sekarang saya hampir tiba di Kampung Cibeas. Di depan ada persimpangan, jadi saya harus belok kiri masuk ke jalan kecil menuju Kampung Cibeas tersebut. Inilah jalan Kampung Cibeas, di mana Presiden pertama negara kita Indonesia IR Soekarno pernah menginjakkan kaki di tanah Kampung Cibeas ini. Dan pada waktu itu beliau pun mendapati pusaka berupa keris dari salah satu lumbung padi yang ada di dalam rumah warga. Di Kampung Cibeas juga terdapat makam salah satu wali, yaitu makam Syekh Abdul Gorib. Sekarang saya sudah hampir nyampe di Kampung Cibeas ini. Sebelum kalian lanjut nonton video ini, tolong tekan tombol subscribe, juga nyalakan lonceng notifikasinya. Tidak menunggu lama, setelah saya sampai di kampung ini, saya langsung bergegas menuju salah satu rumah penduduk. Dari rumah inilah konon salah satu pusaka milik Bung Karno didapatinya, di mana rumah ini telah menjadi salah satu saksi bisu atas kedatangan Presiden pertama kita ke Tasikmalaya. Karena saksi hidup mendiang pemilik rumah ini sudah pada wafat, jadi rumah ini sekarang dimiliki oleh anak cucunya. Dan beginilah penampakan rumahnya, masih nuansa klasik. Dan setelah ini saya pun akan mengadakan interview dengan Bapak narasumber dari Kampung Cibeas ini. Pak Soekarno dongkap ka dieu teh ti payun teh aya keperyogian naon ka dieu teh? Kali maksudnya mah ka dieu teh aya di dieu aya pabrik hileud teh. Oh, ti payun teh aya pabrik hileud. Pabrik Hileud sutra. Mohon hileud sutra teh geuning. Mohon. Kampung kudu. Rek ngaliat eta ari nu jadina mah tungtungna mah nya teh bade milari eta milari keris. Oh, pusaka. Mohon keris ti dieu. Malian disusul ku sinaon teh budakna teh nu eta teh guntur aya nu guntur. Oh, mohon. Gempar. Gempar. Ya gempar ka dieu kan teh gempar. Pak Gempar tahun sabaraha ka dieu na? Terus sebenarnya ada apa mah yang gempar ka dieu. Kinten-kintena ti payun Pak Soekarno dongkap ka dieu tahun sabaraha Pak Ji? Tahun 45 ada 45. 47-an Pak eta nya. Nah, nuhun 47. Tahun 1947. Nuhun. Nah, Dongkap ka Tasikna sareng rombongan atawa kumaha? rombongan di dieu teh invalid sakna yapak. Di dieu teh balik kapan kabut dengan invalid di dieu aya bade Soekarno teh. Oh, tos disayogi ke tos. Mohon disayogi. Tos disampakeun. Mohon disampakeun ku invalid. Tos dibagiakeun. Bangsa luka-luka teh di dieu. Wah, itu tentara. Wah, nu ngawalna teh da kayak sebar tahun aja teh Soekarno teh jantan kita teh. Kadieu dikawal ku ari teh. Video ge dibal. Janten dongkapna teh dikawal. Mohon dikawal ku tentara ku. Iya, hukumnya ku tentara-tentara we kadieu teh. Di dieu teh disampakeun invalid bangsa. Anu ka tur kata yang mah kitu teh. Di dieu teh. Janten tos disambut. Mohon teh disambut. Ari kaperyogianna mah kunjungan ka pabrik hileud. Pabrik hileud. Kunjungan ka pabrik hileud anu eta yang berdagang urang Jepang da kapan geus itu tuh. Kalau itu apa nya teh nyokot pare kalau itu aya nya pek teh. Nya Ari nguping manawi terang Pak Haji. Ari Pak Presiden Soekarno ti payun terang ka dieuna lewat ilapat atau kumaha? Duka itu teh. Eta mah teh jadi. Sugan saat acan nyimpen heula. Duka apa duka nanti. Dan teh kantos ka makam yang jaga yang makam. Kantos ka makam. Henteu Janten ka dieuna mah painten eta inti nama anu nujuk nama nyanak pusaka we. Bade pusaka teh eta bade eta hileud sutra. Anu satrasna mah anu bener-bener ku urang imahna anu dititingan mah itu bade nyanak pare mawa lisung ama aya lisung nyanak pare anu kayak eta nama nya teh nyanak keris nya jero pare nya jero leuit nya keris di nu kataringanna ku ieu. Janten pusakana teh dicanakna teh tina leuit. Tina leuit pare geuning. Lumung pare. Saurna mah cenah tina pabeasan leres aja. Duka atuh Intina mah tina lumbung padi.
lamar Leuit. leuit eta di sana teh lumbung pare na jero paena jero leuit aya pare gitu. Upami pusakana berbentuk naon Pak Haji? Naonna Pusakana berbentuk naon? kerisna Oh, berbentuk keris. keris da dibungkus ada dibungkus teh. Pinten kinana Pak Haji nuju sabaraha tahun waktu harita pas Soekarno nuju datang? Nah, beureun buaya kemarin 7 tahun lagi. Oh, nuju alit kene Pak Dari Haji. itu 7 tahun dan saat sekolah. Jadi acan pati hideng Pak Haji nya. Pamitos ageng mah pangitan nyakseni Pak Haji. Tenan we pamitan biasa. Pun apun aya pun baju mah dilakonkeun nepi ka nu nyokot pare nepi ka ngecuk-ngecuk pare jeung urang Jepang oge. Anu digang mah dalil maksud nyokot pare tapi saya kali nyanak eta. Janten ari nyebat nama Pak Soekarno teh ka dieu teh bade nyanak pare. Bade nyanak bade ngalogok sutra Bade ngontrol bade pabrik sutra atau sutra hilir eta teh geus. Mohon. Anu angan dugi kama dugi ka dieu nama nyata jigna teh kali Maksad ka dieu nama. Ka dieu nama sasauran pawartos mah ka umum gitu. Nah, pabrik sutra. Ari sate acana Pak Soekarno kan tos ka bumi ieu kalebet Haji. Enggak. Oh. Duka dari satu acana eta ngalebet nu waktu harita waktu sana eta. Waktu sana keris. Nuju aya keneh sepuh mah teh. Oh, tenan nu jaya teh. Tapi wawartos heula ka sepuh ti payu teh. Bade kalebet. Oh, tenan. Wawartos. Ari wawartos ka bumi mah ngan wawartos ka ngalit mah wawartosna bade nanak pare. Bade diketuk-ketuk dipraktekeun. Ai di situ mah mesin meureun mah ketuk-ketuk ku halu geuning kana isu. Ari wawartos mah bade praktek ieu nutu pangitanya. Nutu tak kitu. Kanyataan mah aya nu hidup, aya nu dicanat, kita aya nu dimaksad. Matak disusul ke ku gempar. Oh, mohon. Gempar oge bade naruh ku bantahan balik deui eta. Balik deui. Pami pagempar maksadna ka dieu bade Nyusul eta nyusul. nyusul keris. Emang Aya keneh teh ayana. aya keneh. Aya kama di mana aya aduh ka tapi anu nganyawankeun. Jadi empat dugi ka wah kumaha ya teh. Di dina ti mana di lebah mana rupana kumaha ditetelakeun kudu terangkeun. Janten pagempar ge teu terangan pangitnya matak nyusul ka dieu ge. Kemungkinan teu diwariskeun pangitnya teu dipariskeun pagempar. Oh, uih deui ka dieu. Ka dieu warisna. Saatos naon ada. Wisna teh da. Malahan bade disusul deui da sieun. Enggak eta ka dieu mah. Di tukang anggota naon eta. Manaroskeun ka dieu. Satu masa kajian masa naon geus di Bandung mesti praktek temakan ku polisi melakukan ditemak duka ta panjang-panjang eta mah apa eta mah terang melakon ulama ieun ka dieu teh maksud umum mah bade ngontrol hilir dengan buktosna ka dieu nyatana mah bade nyanak keris di leuwit anjeun mah. Keris naon Pak Haji namina? Keris teh mengrupa besi kuning lah. Oh, keris besi kuning. Besi kuning. Keris lirik ada. Kawas keris kumaha? Apa keris pada umumna. Keris kini ada. Besina besi kuning eta teh. Mohon Pak Haji. Nah, sakitu keterangkaian sama. Mohon Pak Haji. Atur nuhunnya atas waktu. Mohon. Apa ngomong sakitu keterang teh gitu. Anu lakon gitu kan dengan kempal gitu dia lagu kebangsaan gitu kia ada sedih dan jadi. Oh, disambut mah ku lagu kebangsaan. Oh, lagu kebangsaan. Payun. Seueur Pak Haji anu dongkap ka dieu. Wah, tenang aduh. Sa Tasikmalaya panghinten dari angkem di jalan di kapan. Wah, tentara teh nu tentara bangsa tentara pengawala gitu. Ada di jalan teh terus bingung gitu tentara teh. Ada juga nya ku tentara ku pengawalna ya. Gen sedia ada penjagaan udah beban data pasti atuh. Gegedug badai dongkap ka dieu mah di pointen ku penjagaan ge nya. Mun tenan jalan ge dibangun di dieu teh. Matak aya nu nyusul ka Bogor teh bade dibangun ieu ge kapung teh bade damel bumi eta
anu kaya saha nama dilangkeun teh. Nu tujuan teh tak itu anu gitu. Tapi yang ngakonkeun ieu. Mohon atur nuhun Mohon. waktosna Pak Haji terus diwagel ya. Tak itu katang teh. Pasti dari bubuhannya tak keur mati aya karamat kapan jadi. Ya, sabdu 2000. Setelah saya beres mengadakan interview dengan Bapak narasumber tadi, saya pun minta izin untuk masuk ke dalam rumah ini. Setelah saya di dalam, saya mulai melangkahkan kaki menyusuri ruangan demi ruangan. Ini ruangan yang pertama, ini salah satu kamar tapi dipakai gudang ya buat menyimpan padi ya. Tempat penyimpanan padi dalam bahasa Sunda disebut leuit atau lumbung padi. Jadi salah satu pusaka milik Bung Karno yang berupa keris itu didapatinya dari leuit ini. Dan saya pun tertarik untuk menyusuri ruangan-ruangan lainnya. Saya akan coba masuk ruangan tengah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa magisnya mulai terasa dari ruangan ini. Inilah penampakan ruangan di dalamnya. Saya pun akan menyusuri lebih lanjut karena saya penasaran. Di dalamnya nampak kusam dan tidak terawat. Mungkin karena rumah ini tidak dihuni lagi, cuma dijadikan gudang atau tempat penyimpanan padi tadi, juga barang-barang yang sudah tidak dipakai lagi. Menurut penuturan Bapak narasumber tadi, jadi Bung Karno sebelumnya mendapati Ilapat melalui mimpi harus datang ke kota Tasikmalaya ini untuk mendapatkan pusaka keris tersebut. Yang pusaka berupa keris itu terletak di rumah ini. Tidak menunggu lama setelah mendapati mimpi itu, Bapak Presiden Soekarno pun datang bersama rombongannya ke kota Tasikmalaya. Beliau pun datang ke Tasikmalaya khususnya ke Kampung Cibeas ini tidak hanya karena mendapati Ilapat atau mimpi tersebut, juga kunjungan produksi benang sutra yang dulu pabrik ulat sutra ini ada di sekitar Kampung Cibeas. Dan pada waktu itu beliau pun menyempatkan ziarah di salah satu makam wali, yaitu makam Syekh Abdul Gorib. Sebenarnya sebagian dari rumah ini telah direnovasi, jadi hanya ruangan beberapa saja yang bangunannya masih asli. Saya pun memutuskan untuk kembali ke ruangan lumbung padi ini karena tadi belum tuntas saya menjelaskan. Dari ruangan lumbung padi inilah Bapak Soekarno mendapatkan pusaka berbentuk keris itu. Sebenarnya cara penyimpanan padi waktu itu sama sekarang sangatlah berbeda. Jadi cara penyimpanan padi waktu itu tidak pakai karung kayak sekarang ini, melainkan padi-padi tersebut diikat atau digeges dalam bahasa Sunda, yaitu memotong padi dengan cara dipotong dengan tangkainya, terus diikat pakai sebuah tali. Nah, dari ikatan padi itulah keris Pak Soekarno atau pusakanya didapatkan. Padahal si pemilik rumah tidak mengetahui bahwa di ruangan itu terdapat pusaka tersebut. Setelah masa jabatan kepresidenan Bung Karno usai, dikabarkan pusaka ini kembali ke tempat asal mulanya ini. Untuk kalian kawan-kawan yang ahli koleksi barang-barang pusaka, kalian bisa ngeceknya apakah benar pusaka tersebut sudah kembali ke rumah ini. Cukup sekian penelusuran saya tentang salah satu pusaka milik Bung Karno yang didapati dari Tasikmalaya. Ingat, sejatinya pusaka hanyalah sebagai pendamping. Jangan pernah sesekali kalian menyekutukannya dengan Tuhan.